Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pamirsa, tepang na udah serang musim kuring. Kevin udah ya leseng bos dina dongeng Sunda. Kene neraskeun hanca dongeng Sunda anu janten judul ngalaku tuh banggean K8. Ya dongeng teh mugia janten penghibur oge pangwabarah kana mana. Yeuh pamirsa supados teu lami teuing hayu urang dangukeun sasarengan. Kumaha jangan cariasna ngeunaan. Ngalaku tuh bagian ke-8 ieu teh. Come on. Teu kawas ti sasari isuk keneh diteun matarsih. Sakaligus teu oge ceuitok. Katempo menihaneuteun. Padahal waktu masih nunjukkeun jam 6 isuk-isuk. Katempo nyititin teh diwek-wek kudu jadi indungna ceuitok. Kusabab manehna nyeblok WC na teu balik sanggeus ngising teh. Pok ceuitok bari ngumbah piring sisieuna aya nyititin anu keur nimba cai dina sumur. Ceuitok teh bari bibirna narekan ka nyititin. Teu balik pisan. Aisyah teh kunaon? Gareureuh. Saya blok nu bener sia. Titin. Rorojit pisan. Mesigna ieu teh WC umum sia teh. Tuh di terminal. Tuh di taman. Di taman umum tah. Mesigna di tempat eta. Itu teh. Rarojit pisan Aisyah gante bersih. Leheng mun sia laing anu sok barsihan mah ya. Deuleu Titin. Ya. Deuleu banget sih indung maneh. Cek ceuitok bari keuheul kitu na teh bari maledokeun sabun. Sepon sabunna dibalangkeun kana bitis si Titin. Si Titin reuwas. Domeh manehna nya keur pacampur keur ada ingseuk-ingseukan lewe gitu nya da diciwit leungeunna eta ge teu pati tarik sanajan judes oge nu jadi indungna teh teu talenges kitu ka anu jadi budakna. Nya kunaon atuh sia teh nyeblok teh teu balik. Deuleuh nya naon atuh alasan teh nimbah heula kuduna mah naon atuh lain langsung padu modal jeung modal wae atuh sia teh awewe kudu jadi contoh anu jadi adi teh meuni teu boleh pisan. Cek ceuitok kitu na teh bari leungeun katueuna mah muir-muir piring sendok tur gelas anu keur dikumbah ku manehna. Nyititin ngadenge pananyaan ti anu mekos kitu nembal manehna teh. Tadi eueuh cahaya tuh da. Eueuh cahaya tuh da mah. Jadi nyada sabener tadi mah sabar sih da. Sanajan teh saeutik ge. Sia teh. Kieu nya, kieu yeuh. Si laing teh geus gede. Manya kalakuan rek kawas kitu tuluy. Ya, ayeuna si laing teh umur geus 14. Aya nu sejen mah nu umuran kawas si laing teh geus ararapi geus perseka. Komo di kamar mandi na oge sarua. Henteu sugan rarojit. Mesingna sia laing teh jalu atuh. Da sia laing teh awewe. Ya, mak teh nurunkeun jen goreng ka maraneh teh. Nurut mama tah. Kan ini maneh. Kan ini tarsih. Ya, deuleu rengekeun indung maneh. Ya, kurang teh kudu dek apik. Ya, balik aing ke cewek deui kumaha?
Cek Ceitok kitu na teh bari rada nyingsieunan kayak Nyetitin. Ali mah tuh mah nyeri ya teh. Anyar divaksin ya teh. Bohongan atuh. Selain teh. Lamun bener nyeblokna da moal kumaha ge diciwit tah. Rek dibejakeun. Kan ini maneh. Cek Ceitok nyingsieunan. Bae rada hate mah hayang nyarenge eta teh. Kasabab budakna teu biasana leweh. Diciwit ku manehna deh. Geuningan beuki pikaseurieun pokona mah cenah. Cek nu karasa ku hate Ceitok teh. Ali mah tuh mah entang dibejakeun ka sini nih Sok atuh buru. Geus pinuh can eta caina ember. Nah teu balik pisan atuh da. Tah seblok ka ditu Kancangan. Cek Ceitok bae rada neje lalaunan. Ku sukuna katuhu kana dampak sukuna nu keca Nyetitin dikitukeun teh nurut mah teh. Tuluy ngaleos bari ngajengjing ember si cai rek nyeblok tai anu urut manehna waduh tadi sur tekung silila diseblok untungna teh taina teu as teu badagong teu balik deui untungna palid si tai teh muih bari tuluy teu katampo deui jiribna eta tai. Ningali kaayaan kos kitu Nyetitin bungah mainna. Tuluy balik deui bari teu pati hayang leweh mah. Teu pati nyingsek-nyingsekan tapi beungeut urut leweh mah katampo keneh patilasan mah. Atuh dan karasa ku Nyetitin teh beureuss pisan, pas pisan indungna teh nyieutna tina urut suntik vaksin. Ningali budakna baik deui, Ceitok nanya ka Nyetitin. Kumaha geus eta teh geus valid si tai teh? Cek Ceitok nanya kaos kitu. Atos. Sok atuh buru. Si lain teh geus salat subuh can. Atos. Nya syukur atuh ai kitu mah. Itu tuh pang nyeukeun tong bonya kedeung deui ta tukang tahu rek datang ya. Jam 7 rek datang. Ku lain ta tungguan di dinya nagolodog. Bisi teu nampoan emak. Nya, tah ieu ya duitna. Meuli 2000-an ya. Cek Ceitok bari merekeun duitna tina BH. Ku siwel cok dicokot duit teh. Kus Nyetitin teh. Tas kitu Nyetitin teh ngaleos ninggalkeun indungna anu keur ngumah piring di bibir tukang imahna. Kakocapkeun ai Matarsih ninina Nyetitin. Aya di jero imah keur latihan jumba. Nurutkeun atau ya pelatih senam aerobikna teh anu aya dina TV. Nyetitin pas asup ka jero imah rada kreung ningali nina latihan jumba. Nyetitin ngagarentes nah teh. Mamantos maneh geus pareot ge. Hayang kawas hari ini cenah. Cek Nyetitin kitu na teh bari ngaliwatan ninina anu keur hareupeun TV latihan jumba. Sanggeus ngaliwat kitu Matarsih teh nanya ka Nyetitin kawas anu boga indra ka 10.
Saya tengah ngagalantes aja. Ngagalantes. Ngomongkeun nyi. Ceceng. Cek Matarsi anu geus anu leungeun katuhna teh ngamiutkeun heula TV supaya teu soraan. Nanya kituna teh. Langsung manggebeg eta mah. Nyetitin ngagebeg ngarendeg leumpangna. Tadina rek diuk pisan golodog mainna teh nungguan tukang tahu. Ngadenge suara ninina nanya kos kitu. Eta mah keluar ke sang tiis. Tuluy nyetitin teh. Teu malik sih teu ngaliekan inina. Anggar masih keneh nu kangen. Nyetitin nembah. Henteu. Saur mau eta mah perasaan emak. Cek nyetitin nembah teh kos kitu bari ngaderek-derek main teh. Sieun kanyawan. Nah balik sih, awas ya. Mohon ngagalentes kanyawan. Tingali yeuh tah. Tah apa batu ali emak yeuh tah. Tingali yeuh tuh tah. Cek Matarsi bari nampokeun batu alina. Nyetitin ngaliuk saeutik ngareret kaninina. Pas ningali kitu kana ramo-ramona nu jadi ninina. Korejat hatena teh reuwas sasemberan. Nyetitin teh kusabab asa buburilakan eta batu ali anu dipake ku nu jadi ninina. Naon ngalikeun kitu awas lalaki. Cek nyetitin nembak kituna teh bari tuluy mainna diuk nagolodog. Kawas lalaki kumaha sia teh? Bebas batu ali mah eueuh jang lalaki hungkul. Jang awewe ge bisa nya kieu mah. Teu apal si laing mah, teu apal. Sajarahna cicing sia. Cek Matarsi sanggeus ngomong kitu teh. Tuluy nulikeun deui jumbana nurutkeun kanu pelatihna nu dina TV. Aya nyetitin ngadengeun ninina ngomong kos kitu kur ngareret tungkul henteu nembah mah. Anggaran tes ge henteu. Manehna ayeuna diuk we nagolodog nungguan tukang tahu anu diomat-omatan kuno jadi indungna. Tekung silila kurunyung tukang tahu teh. Aki Juhanta, aki-aki hiji-hijina di lamur pasiar asem ta tukang tahu teh. Can aya gegantina. Assalamualaikum. Sampurasun nyai. Cek aki Juhanta kituna teh. Bari nanggung dagangana ku taklak anu katuhu. Awakna anu beke tapi masih katempo cangker saluyu jeung umurna anu geus teu ngora deui. Waalaikumsalam. Aki. Ak, bade misal sabalaha nyai. Tong aya yeuh tah. Cek aki Juhanta bari tuluy ngecageun dagangana. Anta aki pada meser 2000-an weh biarang si emak. Nasok atuh mangga dah ya. Cek aki Juhanta tekung sila mainna merekeun tahu anu enggeus disadiakeun dina keresek geus dipalastikan saeluyu jeung harga-hargana. Bos dibikeunkeun tahu teh ka nyetitin. Sarua nyetitin ge merekeun duitna ka aki Juhanta. Sanggeus kitu aki Juhanta teh nanya deui ka nyetitin. Ada si emak ya. Kemana? Untuk ketinggal. Cek aki Juhanta nanya kos kitu. Aya si mama waktosna saep. Pemirsa cak urang teu nageuleuh ngeunaan ngalaku tu bagian dinten ayeuna.
anjing orang tepang nang wadai sareng sim goreng Kevin Odai alias Angkus si ganteng teh. Yuk ah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemon.